Urang mah asal ti Kangjeng Nabi be ngrenyed hate. Ku percaya. Cek Kangjeng Nabi wajib salat langsung. Ngrenyed hate. Cek Kangjeng Nabi wajib puasa lockdown. Ngrenyed hate. Tarawehna lockdown. Tah asal ucapan Kangjeng Nabi urang ku iman ka Kangjeng. Cek Kangjeng Nabi haram kredit. Ngereteng. Hayang nambah deui. Jurig teh garana. Tuh. Ayo lah nu cek Kangjeng Nabi laksanakeun laksanakeun, nu cek Kangjeng Nabi ulah-ulah moal kebel hirup di dunia. Moal kebal hirup di dunia. Maka jeung dipake lalagaan geus ngagejebur ka neraka mah kerasa geus. Masya Allah pake lalagaan hirup. Contoh geus ambalaya nu sehat gelepek.